Terima kasih kepada Pak Esa yang sudah berkenan menyiapkan Zoom kali ini. Dan selamat siang juga kepada Pak Andi sebagai pengampu mata kuliah sastra dalam pembelajaran sejarah. Selamat siang juga pada semua mahasiswa yang sudah bergabung siang ini. Mudah-mudahan tidak lemas ya, tetap semangat di perkuliahan siang ini. Ya, untuk ini pertemuan ke 4 ya Pak ya, melalui Zoom. Mudah-mudahan kalian masih bisa menyimak dengan baik apa yang disampaikan oleh Pak Andi berkaitan dengan sastra di dalam pembelajaran sejarah. Kemarin untuk minggu depan mungkin mulai presentasi ya Pak ya, untuk di pertemuan kelima, judul-judulnya sudah ditetapkan dan berapa orang yang harus presentasi via Zoom meeting ini. Untuk itu saya persilahkan kepada Pak Andi untuk memberikan pemaparan materi perkuliahan untuk pertemuan kali ini. Saya persilahkan Pak. Mangga hatur nuhun Bu Ing. Oh, sami-sami Bapak. Pak Esa, Pak Paujan, oke hatur nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Margi ayeuna pertemuan ka-4 sanes. Kuliah Terus ka-4 Pak. janten simkuring bade ngagunakeun bahasa Sunda. Mudah-mudahan sadayana ngartos sanaos bahasa indung simkuring oke sanes bahasa Sunda salarus namanya tapi kumargi urang kuliah di Bandung, nganjrek di Bandung, janten wayahna kedah ngartos bahasana orang Bandung, nyaeta bahasa Sundanya. Pami teu ngartos mah taros ka Mbah Google, mudah-mudahan anjeunna tiasa translate-nya. Mangga dinten ayeuna sakumaha tadi tos didugikeun ku Ibu Iing rupina kangge abdi sareng Bu Iing ieu mangrupakeun kuliah pamungkas. Margi minggon payun bade ngawitan lebet ka sesi diskusi nyaeta saderek sakumaha jadwal anu tos didugikeun dina WhatsApp grup baris presentasi masing-masing tong lami-laminya supados abdi sareng Bu Iing aya waktos kanggo ngomentaran nyata masing-masing presentasi 5-10 menit janten kayak sesa waktosna ku abdi sareng Bu Iing di komentaran oge ku rerencangan saderek anu teu presentasi baris di komentaran di WhatsApp grup upami abdi sareng Bu Iing mah ngomentaranna di Zoom meeting kumari kitu supados waktosna henteu nyangkolong kana waktos janten saderek presentasina tong lami-lami nya datos terang judul eta pasti maksudna kadinya kangge abdi sareng Bu Iing nya. Rupina kitu teknis anu detil nama ke urang dugikeun dina WhatsApp group. Mohon. Dinten ayeuna simkuring bade naon sharing ngeunaan masih aya patula patelina sareng anu kamari nyaeta kumaha pembelajaran sejarah teh ieu katinggal sarekrina Bu Ing Katinggal Bapak. katinggalnya oh nya mohon ieu bade di pedar ayeuna masih sami neraskeun anu kamari tapi rupina ieu anu baris dipidamel ku saderek-saderek para mahasiswa nyaeta nalika engke nyerat makalah atau nanti presentasi sae nu kahiji dugikeun heula kinten-kinten naon materi sejarah anu baris didiskusikeun ku saderek yen materi eta teh memang numutkeun pamadegan saderek kirang kataji kirang menarik atau nanti kirang naonnya upami dijelaskeun teh kirang seueur ilustrasina. Tak kumari kitu engke ku saderek didugikeun kumargi materina sapertos kieu sae upami diperkaya ku karya sastra. Margi kisah dina ieu karya sastra teh narasina nyaeta sae pisan. Hirup pisan gambaran tokoh-tokohna janten rupina kitu intina ieu mata kuliah sastra dalam pelajaran sejarah teh
kangge nguningakeun yen karya sastra teh tiasa ngabantos materi pelajaran sejarah di sekolah supados pelajaran sejarah ieu teh janten kataji ku urang kalih di sekolah. Rupina kitunya jantan entongan wungkul ngadugikeun narasi karya sastra tanah hilap henteu ngaitkeun sareng materi sejarah di sekolah. Janten kumari kitu dina kesempatan ieu simkuring bade ngadugikeun deui contoh-contoh materi sejarah upami urang ngadugikeunna ku nerangkeun sejarahna bae anu faktual mah rupina ngabosenkeun kirang kataji. Tapi upami dilengkepan dibarung ku kisah novel sejarah anu aya patula patalina sareng materi sejarah rupina mah baris kataji eta ku murang kalih. Sareng seueur picaritaeun ka murang kalih ngeunaan peristiwa sejarah eta. Simkuring bade masihan contoh dina materi sejarah di sekolah teh aya materi ngeunaan zaman pergerakan nasional sanes di Indonesia. Janten tangtos urang tiasa ngadugikeun fakta-fakta sejarah anu sifatna kronikel. Kayaning saha bae tokoh-tokoh pergerakan nasional teh naon bae peranna kumaha oge naha anjeunna tokoh-tokoh ieu teh dugi ka kitu. Tangtos upami ngan ngajelaskeun sapertos kitu mah hiji panginten siswa oge tos terang datos maca buku teks di sakola. Kaduana sapertos henteu gaduh gambaran anu sanes yen seolah-olah tokoh pergerakan nasional teh kitu. Tapi upami orang dibarung, dibantos ku milih hiji karya sastra, anu eta karya sastra teh nyarioskeun ngeunaan zaman pergerakan nasional, nya oge tokohna fiktif, nyaeta si Mingke teh, atanapi polisi Walandana pangemanan teh, tapi ku urang tiasa diluyukeun, dikait-kaitkeun yen kapan dijelaskeun ku Pramudia Anantatur ge yen anu dimaksud Mingke ieu tokoh Mingke ieu teh taya sanes nyaeta Raden Mas Tirto Adi Suryo. Tokoh pionir, tokoh anu dianggap berjasa pisan dina ngadegkeun dina ngadugikeun gerakan nasional. Oge tokoh pers disebatna ge Bapak Pers Indonesia margi berjuang teh sanes bae ngangge organisasi tapi ngangge media massa, ngangge surat kabar anu baris dicontoh ku tokoh-tokoh pergerakan nu sanesna. Dugi ka tiap organisasi pergerakan teh garaduh surat kabar, garaduh media massa eta teh nyonto ka perjuanganna si Mingke teh anu dicarioskeun ku Pramudia Anantatur di novelna Rumah Kaca. Janten kapan orang terang Budi Utomo gaduh surat kabar namina Retno Dumilah. Paguyuban Pasundan gaduh surat kabar namina Si Patahunan. Kata cek orang Sumatera namanya seperti nama Batak, Si Patahunan. Sebelah mana si gura-gura. Janten padahal Si Patahunan teh nami hiji leuwi nya, hiji leuwi di Pakuan di Pajajaran Bogor kangge nguji jajaten kesatria Sunda. Namina Si Patahunan. Nya kitu oge PNI Partai Nasional Indonesia anu diadegeun ku Soekarno kapan gaduh surat kabar namina Pikiran Rakyat nya. Sareng nu sanesana Sarekat Islam oge gaduh Utusan Hindia. Janten upami urang nyaritakeun peran-peran anu digambarkeun ku Pramudia Anantatur kalayan tokohna Mingke nyata Tirto Adi Suryo teh baris kataji sisa oge yen
tokoh pergerakan ngalakukeun tindakan kitu teh memang tos dicontohan ku sang pemula ku Tirto Adi Suryo teh eta nu kahiji ya. Kaduana siswa oge baris paham naon margina tokoh-tokoh pergerakan nasional anu berjuang ngalangkungan organisasi, ngalangkungan surat kabar, oge sikepna kritis ka pamarentah, akhirna mah seueur anu ditangkep, dibui, dibuang, dipikeun ka pulau-pulau anu tebih di luar Jawa. Tah dina hal ieu urang tiasa ngadugikeun peranan tokoh pangemanan nyaeta hiji anggota polisi Walanda anu tugasna memata-matai nalungtik naon bae gerak-gerik pemikiran tindakan tokoh-tokoh pergerakan nasional. Upami anjeunna gaduh pemikiran, sikap, tindakan anu radikal ditangkep janten kangge pemerintah kolonial Belanda mah tokoh-tokoh pergerakan anu kritis teh sapertos aya di rumah kaca anu babari ditoong ku pihak polisi Walanda. Ha sia ieu ye radikal dicirian ku aing. Dan tiasa eta gambaran rumah kaca yen tokoh-tokoh pergerakan nasional anu radikal teh teu masalah kangge pihak Walanda margi gampil dicangkalap, gampil ditangkep, gampil dibui, gampil dibuang. Teu kedah melalui proses pengadilan. Aya lah proses pengadilan, tapi pengadilanna tangtos tos terang yen keputusanna baris dihukum. Nya janten eta gambaran ngeunaan rumah kaca sareng maksud oge naon margina novel teh di pasihan judul Rumah Kaca. Janten jalana carita atanapi kisah anu didugikeun ku Pramudia Anandatur dina novel Rumah Kaca kalayan tokoh utami si Mingke sareng Pangemanan teh eta teh ngagambarkeun perjuangan tokoh-tokoh pergerakan nasional awal abad ke-20 dugi ka aranjeunna ditangkep, dibui ku pamarentah eta teh real pisan. Luyu pisan sareng kanyataan. Tangtos margi Pramudia Anatur Sastrawan janten Mingke sareng Pangemanan teh tiasa wae eta teh tokoh fiktif. Tapi yen Mingke ngagambarkeun tokoh Raden Mas Tirto Adi Suryo, Pangemanan oge panginten ngagambarkeun polisi-polisi intel Walanda eta teh leres pisan. Janten hirup pisan ngagambarkeun. Janten mudah-mudahan saderek tiasa ngajelaskeun kitu engke dina presentasi atanapi dina makalah. Mangga bae ngajelaskeun plot ceritana, jalan ceritana kumaha eta caritana novel eta tetapi kedah dikaitkeun sareng kajadian sejarah, sareng peristiwa sejarah. Entong terus-terusan nyarioskeun Mingke Pangemanan tapi sabari teu ditandeskeun yen tokoh fiktif Mingke atau Pangemanan teh ieu teh salaresna mah aya patula patalina sareng tokoh-tokoh pergerakan kaya Ning Soekarno, Muhammad Hatta, Syahrir, Tirto Adi Suryo sareng nu sanes-sanesna nya janten kedah tiasa ngaluyukeun nyambungkeun antawis kisah dinu novel eta sareng kajadian anu saleresna dinu sejarah. Eta anu penting nalika saderek engke presentasi atanapi nyerat makalah ngeunaan sastra dalam pembelajaran sejarah. Eta contoh kahiji nya panginten tiasa ka awas ieu tokoh-tokoh nasional yang bersikap radikal pada umumnya tidak mau bekerjasama dan bersikap kritis kepada pihak kolonial Belanda. Namun bagi pihak kolonial Belanda, hal itu bukanlah masalah besar. Dengan aparat intelijen dan kepolisian yang dimilikinya, pihak Belanda bisa mengawasi semua gerak-gerik, bahkan sikap dan jalan pikiran tokoh-tokoh pergerakan nasional yang radikal itu. Sebagaimana digambarkan dalam novelnya Pramudia Anandatur Rumah Kaca. Eta nu contoh
zaman pergerakan nasional sareng rumah kaca. Nu kadua ieu aya hiji novel anu diserat ku Mohtar Lubis, judulnya Jalan Tak Ada Ujung. Ieu teh nyarioskeun kajadian sejarah awal revolusi Indonesia. Tangtos dinu materi sejarah di sakola ge aya ngeunaan zaman kemerdekaan Indonesia. Tangtos siswa oge terang yen proklamasi kemerdekaan urang dibacakeun ku Soekarno didampingi ku Muhammad Hatta. Terang oge yen saatosna proklamasi kemerdekaan, ieu proklamasi disambut ku masyarakat kalayan bingah pisan. Oge nya kitu oge sumpingna tentara sekutu Belanda anu sumping di ka Indonesia kalayan maksud kangge Belanda mah hoyong ngajajah deui. Tapi upami urang ngagambarkeun ngajelaskeun kitu wungkul hiji siswa oge tos terang. Kaduana kirang hirup eta suasana revolusi teh kumaha sih saleresna. Tah Mohtar Lubis mah tiasa ngagambarkeun zaman revolusi utamina sasi-sasi September, Oktober, November dugi ka Desember tahun 45 teh memang ieu suasanana digambarkeun ku Mohtar Lubis sapertos air bah yang dahsyat. Naon air bah yang dahsyat teh bahasa Sunda nanya. Cai caah. Oh, gitu nya. Sapertos cai caah ku dinamikna masyarakat, ku gumbirana ieu masyarakat, dugi ka kahoyong aspirasina teh leres-leres sapertos cai anu caah. Teu tiasa jalmi atanapi saha wae ngahalang-halang ieu cai anu caah. Janten semangat kemerdekaan teh sapertos cai anu caah. Cai Cileuncang, banjir bandang. Nah, sapertos kitu anu teu tiasa ditahan-tahan. Kumbari kitu urang tiasa maklum oge naon margina dina sasi-sasi September, Oktober, November eta revolusi urang, kemerdekaan urang lebet ka hiji zaman anu disebutna zaman bersiap. Nyata sing saha bae jalmi anu dituduh atanapi dianggap mata-mata Walanda. Oh, eta teh langsung disiapkeun, siap. Atuh, anu dituduh Walanda teh dianggap mata-mata teh dirogahala nya, disiksa teh seueur anu dibunuh oge. Dan semangat merdeka anu anti asing, anu curiga ka Walanda anu hoyong ngajah jadi teh leres-leres sapertos cai caah teu tiasa dibendung. Kalebet numutkeun Mohtar Lubis dina novel eta ku para pamimpinna nyalira. Seueur pamimpin-pamimpin urang anu akhirna mah tilelep ku cai caah ieu digilas ku revolusi. Kapan orang terang nasibna Otto Iskandar Dinata sanes si Jalak Harupat. Ditilasan nyawana ku pemuda-pemuda di Banten bulan Desember 45 margi dituduh mata-mata Walanda. Janten tragis dina hal eta nama yen revolusi teh memang tiasa nerjang saha wae anu numutkeun masyarakat eta teh tokoh anu kirang revolusioner artinya dianggap mata-mata Walanda. Janten naon diculik upami nyurigakeun panginten dugi ka ditilasan nyawana eta teh hal anu lumangsung dina wanci revolusi. Nya kitu oge pejabat-pejabat anu dianggapna feodal anu dina zaman Jepang anjeunna janten kaki tangan Jepang anu dianggapna meres rakyat kapan di daerah-daerah mah diturunkeun kalayan aya oge nu dibunuhnya. Dugi ka aya peristiwa 3 daerah di daerah Brebes, Pemalang, Pekalongan. Aya oge revolusi sosial di Banten. Turunan ningrat-ningrat di Pasundan diusiran ku tokoh-tokoh Jawara Banten nya. Ya kitu oge di Sumatera Utara, komo di Sumatera Utara mah sultan-sultan Melayu, Sultan Delhi, Sultan Serdang naon
diserbu ku pemuda-pemuda radikal dugi ka pujangga kawentar Raja Ali Haji ditilasan. Janten ieu teh nunjukkeun yang semangat revolusi teh sapertos cai caah cai banjir bandang anu teu tiasa ditahan ku saha bae. Kalebet ku pamimpin-pamimpinna sorangan anu teu tiasa ngaluyuan jiwa revolusi. Tah ieu hirup pisan digambarkeun ku Mohtar Lubis dina novelna Jalan Tak Ada Ujung. Jangan upami saderek milih novel ieu mangga tiasa dicarioskeun jalan ceritana, tapi ulah hilap kedah dikaitkeun yen jalan cerita ieu novel teh sareng suasana revolusi biasa oge nyebatkeun contoh-contohna dina kajadian sejarah wanci revolusi Indonesia. Eta contoh novel sejarah anu ngagambarkeun suasana revolusi atau nanti kejadian revolusi Indonesia. Panginten saderek oge tos gaduh gambaran ngan ieu mah ngemutan nya. Janten tugas saderek teh sanes ngajelaskeun eusi novelna wungkul. Kedah tiasa ngaitkeun sareng kejadian sejarah. Dugi ka eta kejadian sejarah atau nanti tokoh-tokoh sejarah teh memang ku dibantos ku penjelasan novel mah janten hirup, janten henteu bosen lah ngajelaskeun sejarah teh gitu nya. Sareng siswa gaduh gambaran anu sanes lah, sanes ngan wungkul apa, siapa, di mana, kapan, nah eta mah dinu buku teks getos terangeun nya, tapi kumaha sareng naha, nah eta teh tiasa dibantos penjelasanna ku karya sastra nyaeta novel. Pamungkas rupina ieu contoh nyaeta ngeunaan naon ieu teh kajadian G30S PKI nya kaitanna sareng novel sejarah anu diserat ku Ahmad Tohari nyaeta Ronggeng Dukuh Paruk. Abdi ningal aya oge rupina nu ngangge ieu tapi mangga di analisisnya panginten tiasa nyorot aspek anu sanesna supados penjelasanna rada benten. Janten ieu novel Ronggeng Dukuh Paruk ti Ahmad Tohari teh salusna ngagambarkeun hiji kajadian, hiji suasana pra sareng pasca G30S PKI 1865. Gerakan 30 September 1865. Di mana harita teh memang aya rivalitas politik anu naonnya anu keras pisan nya utamina antawis PKI sareng angkatan darat tangtos anu diwasitan anu dicobi di tengahan ku Presiden Soekarno nyalira. Tapi nalika PKI nuju jaya-jayana, nuju kenging dukungan ti presiden, oge dianggapna partai anu revolusioner, anjeunna gaduh pengaruh anu hebat pisan dugi ka tingkat grassroots, tingkat akar rumput. Malihan tokoh-tokoh PKI mah gaduh hiji program namina teh turba. Nyata turun ke bawah. Jangan kumaha kader-kader PKI supados tiasa mengaruhan masyarakat di handap di segala bidang. Bidang pertanian, bidang politik, bidang kebudayaan, kalebet kesenian, jangan ngamangaruhan atrapi ngamanfaatkeun seni naon bae kangge tujuan propaganda PKI kangge ngaraih simpati Partai Komunis Indonesia. Nya dicaroskeun aya hiji wanoja anom anu tangtos bae geulis anu profesional teh ronggeng namina Srintil. Sarusna anjeunna mah buta hurup sarusna mah janten profesina ngaronggeng we. Ngan
kagelisan sareng kawentarna ieu serintil teh dimanfaatkeun ku tokoh-tokoh PKI. Nyaeta nalika anjeunna nuju ngaronggeng, nuju manggung, wah seueur pisan anu nontonna kalebet rupina mah margi di naon disponsoran ku pemimpin-pemimpin PKI di tingkat lokal. Ngan anehna numutkeun serintil naha ari tas raramean abdi ngaronggeng teh eta masyarakat teh kalah ka ngarojeng. Ngarojeng teh eta naon nyandakan pare batur. Janten sawah-sawah batur anu kuduna dipanen teh hayu di ieu diserobot lah gitu ku masyarakat dengan alasan aksi sepihak. Ieu teh tanah-tanah ieu teh gagaduhan jalma beunghar anu dianggapna setan desa, setan kota ya kan. Serintil nyalira henteu ngartos naon eta maksudna da abdi mah ngaronggeng tapi kunaon saatosna abdi ngaronggeng masyarakat teh siga nu kasurupan. Hayu kalah ka ngalakukeun aksi-aksi sepihak. Teu sadar yen eta teh salesna mah hiji kegiatan aksi sepihak PKI anu sate acana G30S memang maksudna kangge ngalaksanakeun land reform teh nyaeta reformasi agraria supados tanah-tanah negara teh dibagikeun ka rakyat khusus nama ka anggota-anggota PKI nyata BTI teh Barisan Tani Indonesia. Tapi kan di desa mah anu gaduh sawah lega teh umumna mah haji atanapi pesantren. Sareng haji atanapi pesantren mah nyage sawahna lega eta teh sanes sawah pribadi tapi sawah anu pesantren kangge kahirupan para santri. Jadi ku ayana eta sawah haji, sawah kiai di rojeng diduduki ku kader-kader PKI teh salesna mah ieu anu nganyebabkeun konflik horizontal di mana ke saatosna PKI dianggap gagal ngagerakeun G30S genep 5 nya baris dibales ku orang-orang Islam, ku umat Islam, ku kiai, ku haji, ku santri-santri. Sabab sate acana G30S PKI anjeunna kitu nyerobot ngarampas tanah-tanah milik kiai, milik haji. Janten ieu saleresna mah upami urang tiasa memahami sejarah non margina pasca G30S 1865 aya kejadian bunuh-bunuhan seueur tokoh-tokoh PKI, anggota PKI atanapi jalmi anu dituduh simpati ka PKI anu ditilasan nyawana. Nah dina konteks ieu mah Ahmad Tohari hirup pisan ngagambarkeun yen si serintil teh tadi ronggeng anu memang geulis tapi buta huruf tapi henteu terang nanaon kana dunia politik. Tapi margi dimanfaatkeun ku tokoh-tokoh PKI nalika kejadian G30S teh gagal akhirnya mah serintil ge kena getahna. Dipanggil ku tentara, diinterogasi, duka diperkosa, duka teu tanya apa di penjara. Janten dina hal ieu mah urang tiasa ngamaklum oge naon margina saatosna G30S genep 5 sasi-sasi Oktober, November, Desember 1845 aya kejadian huru-hara khususnya di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Bali, di Sumatera Utara dugi ka korban korban nyawa dugi ka 1 juta jalmi saurnanya. Atanapi antawis 500.000 dugi ka 1 juta jalmi. Tah seseueurna mah korban anu sapertos serintil ieu. Anu saleresna sanes anggota PKI, sanes pengurus PKI, jalmi anu teu terang nanaon tapi margi pertunjukan ronggengna dimanfaatkeun ku tokoh-tokoh PKI keun aku getahna. Janten seueur jalmi-jalmi anu teu lepat saleresna mah tapi janten korban kejadian G30S PKI 1865. Janten ieu konteks
cerita ronggeng Dukuh Paruk anu di pedar ku Ahmad Tohari di novelna Ronggeng Dukuh Paruk. Mangga anu mendar ieu novel oge tiasa ngadugikeun atanapi nganalisis aspek nu sanesna. Nu penting mah yen ieu novel teh memang hirup pisan ngagambarkeun suasana, ngagambarkeun kaayaan, kajadian boh sate acana nalika lumangsung sareng saatosna kajadian G30S 1865. Janten engke anu milih novel ieu sanes ngan wungkul nyarioskeun kumaha perjalanan serintil si penari ronggeng teh tapi kedah oge dikaitkeun sareng konteks sejarahna. Biasa bae yen serintil teh ngagambarkeun masyarakat kelas bawah, masyarakat akar rumput, jalmi cacah biasa anu teu terang dunia politik tapi akhirna mah kaseret kabawa-bawa ku urusan-urusan konflik politik sareng janten korban pertarungan elit politik dina kajadian G30S 1865. Eta rupina anu tiasa di pedar ku simkuring dina danget ieu janten sakali deui kangge minggon payun cobi nalika presentasi kalebet oge nalika engke bade ngadamel makalah lengkepna dua hal ieu kedah disinggung, kedah diperhatoskeun, kedah dikaji, dianalisis. Dan kahiji tangtos saderek tos terang atanapi milih topik materi anu numutkeun saderek materi sejarah ieu teh di sekolah memang upami dijelaskeun secara faktual wungkul mah kirang kataji ka murang kalih. Kaduana kumari kitu kaitkeun sareng karya sastra anu baris dipedar. Tiasa puisi, tiasa cerpen, tiasa novel, tiasa naskah drama. Kamari kan judul-judulna tos didugikeun. Tiasa medar eusina tapi ulah hilap yen eusi atanapi jalan cerita dina eta karya sastra teh kedah dikaitkeun atanapi aya patula patalina sareng kajadian sejarah. Rupina kitu anu ieu baris janten hijina tugas saderek dina semester ieu presentasi ngeunaan materi sejarah kaitanna sareng karya sastra nya kitu oge makalah lengkepna saatosna 2 minggu presentasi kedah dikumpulkeun ngalangkungan email simkuring sareng Bu Iing supados engke dipasihan poin dipasihan beunteun nya. Janten sakali deui kangge minggon payun engke teknisna panginten bade dugikeun dina WhatsApp group. Tapi intina mah dina presentasi minggon payun, presentasi mah teu kedah lami-lami teuing, margi abdi engke sareng Bu Iing bade masihan komentar supados nalika ngadamel makalah teh sae analisisna atanapi keuna analisisna. Entong dugika margi teu dikomentaran, hayu ngabahas ronggeng Dukuh Paruk ari heug teh ngaitkeun jeung sejarahna eta mah zaman Majapahit. Nah, kapan Jaka Sembung eta mah teu nyambung nya. Jadi abdi sareng Bu Iing tangtos bade masihan masukan supados naon-naon anu dianalisis di novel saderek teh tetep aya patula patalina sareng kajadian sejarah. Margi saderek sanes sastrawan, saderek guru sejarah. Janten kedah tetep ngajelaskeun sejarah, tapi kumaha carana supados ngajelaskeun sejarah teh kataji ku urang kalih teu aya sanes, salah sawiosna ngagunakeun karya sastra. Boh puisi, boh cerpen, boh novel, atanapi naskah drama. Rupina kitu Bu Iing lumayan tuh tos 35 menit. Oh, mohon Bapak. Janten mangga urang pungkas bae kuliah pamungkas panginten ti abdi sareng Bu Iing anu gambaran karya sastra dalam sejarah
satosna ieu Zoom meeting ieu urang ngalih ka WhatsApp grup abdi sareng Bu Iing hoyong ningal komentar-komentar ringkes saderek biasa bae saderek ngadugikeun ya saya memang akan menjelaskan karya sastra ini dan dikaitkan dengan sejarah ini bla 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 mangga eta mah bade ngomentaran naon anu dudegikeun ku simkuring dinten ayeuna oge mangga janten sakumaha kauninga kuliah urang aya 2 rupa ngalangkungan Zoom meeting saderek baris kenging poin 5 upami masian komentar di WhatsApp grup oge kenging poin 5 janten ieu mangrupikeun hiji poin penilaian oge dina mata kuliah ieu. Hatur nuhun Bu Iing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Pak Andi yang sudah memaparkan apa yang harus dipresentasikan ya oleh kalian semua. Mugia kahartos ada banyak yang senyum-senyum Pak, apakah orang Sunda atau bukan ya? Nanti mah harus ada running text-nya kali ya di situ terjemahan. Ya. Kan ada mata kuliah juga Pak, bahasa dan sejarah daerah, mereka dituntut untuk pakai bahasa daerah, bahasa Sunda untuk presentasi. Oh, alhamdulillah mohon abdi sareng bumur, mohon mata kuliah bahasa dan sejarah daerah tentang bangunan-bangunan gitu, seperti toponimi nu kararitu Pak. Saya iya. Mohon hatur nuhun kasadayana mugia tiasa kahartos anu dijelaskeun ku Pak Andi. Mangga ke urang ngalih ka WAG. Hatur nuhun sadayana, hatur nuhun Mak Esa. Mungkin ini di end meeting saja ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Pak Esa, hatur nuhun sadayana para mahasiswa, mudah-mudahan daramangnya. Amin, amin. Daramang sehat. Kami Bapak. Semangat. Semangat. Terus Ibu mangga hatur nuhun, tepang deh di WhatsApp grup abdi izin live. Mangga ya. Assalamualaikum. Izin live ya.